Sampurasun. Tepang deui sareng simkuring pun milarah mawati dina program Warta Sunda. Aya warta naon wae dinten ayeuna teh? Mangga urang sakseni warta salengkepna. Mang ratus-ratus nanoman timimiti siswa SMA, mahasiswa tepi sajumlahing kalangan anu mihaat kana basa Sunda, riung mumpulung di Geraha Sanusi Unpad, pikeun ngareuhreuh mieling poe basa indung sadunya. Eta kagiatan anu dilakonan poe Jumaah teh ngawengkuh pasanggiri ngesian tarucing cakra jeung pintonan monolog carita Sunda. Mang pirang-pirang tarekah pikeun ngareuhreuh poean basa indung sadunya anu perenahna tanggal 21 Februari teu weleh dilakonan ku sajumlah pihak. Salah sahijina anu dilakonkeun ku Pusat Digitalisasi dan Pengembangan Budaya Sunda Universitas Padjadjaran. Rukun gawe jeung program studi bahasa Sunda Unpad. PPSS Katut LBSS eta kagiatan teh ngawungkul pasanggiri ngesian tarucing cakra secara online. Maca puisi jeung pintonan monolog naskah apun gencai karya sastrawan Yustusiana anu diterjemahkeun kana basa Indonesia ku Ganjar Kurnia. Pasanggiri tarucing cakra diiluan ku para siswa jeung para nonoman anu mika cinta kana budaya Sunda. Cek panaratas pasanggiri tarucing cakra Dadan Sutisna eta pasanggiri teh kungsi dilakonan taun 2008 tepi ka 2011. Saban mieling poe basa indung sadunya taun 2020 kiwari kakara di Pajudei. Satuntas ngalakonan pasanggiri para siswa katut nonoman lalajo pintonan monolog apun gencai anu diperankeun ku Panihat Nida kalawan Asep Sutriyatna. Eta lalakon teh mangrupa carpon basa Sunda yasana Yustusiana anu diterjemahkeun ku Ganjar Kurnia. Pangna diterjemahkeun kana basa Indonesia teh pikeun ngawanohkeun hasanah sastra Sunda ka jalma rea. Lain ukur urang Sunda kumpul. Pamirsa mung sakitu anu kapihatur program Warta Sunda dinten ayeuna. Simkuring pun milarah mawati amit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.